Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akrim li minka bil fawzil adzimi wa akhrijni min dulumatil wahmi warzuqni fahman nabiyina wa hibdhal mursalina wa ilhamal malaikatil muqarrabina rabbi zidni ilman nafi'an warzuqni fahman ya rabbi bil mustafa balir maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maulaya salli wa salim da iman abada ala habibika khairil halki kullihimi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadhana syahran mubaraka. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil mujtaba wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh para wargi anu kusima abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadaya masih dipaparinan yuswa ku Allah sehingga dugi kana ieu waktos bari sehat wal afiat sehingga urang sadaya tiasa kempol di ieu mah palah anu mulya sejak ngalaksanakeun parentahan Allah sinareng rasulna milari kana mardotilah karidoan ti Allah Subhanahu wa taala hoyong bahagia anu abadi nyaeta bahagia di akhirat sejak ngahirup-hirup kana agama Islam syukuran kana tos dipaparinan akal ku Allah oge sehat badan milari kana ilmu pengetahuan mugia samulina urang ti ieu mah palah kengeng ilmu anu manfaat. Amin. Oge mugia ieu kempelan dijantenkeun wasilah sinareng sababiah kana bagjana urang di akhirat kengeng pupus husnul khotimah di akhirat kengeng syafaat ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh para wargi anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tipayun parantos nguningakeun rukun saum anu ka hiji nya. Leres teu? Nya eta naon? Niat. Ayeuna urang kantun nguningakeun rukun saum anu kadua nyaeta naon? Nyingkahan, nebihan, ngajauhan, ngajaga, ngaraksa tina perkawis-perkawis anu ngabatalkeun kana saum, anu nganapikeun kana saum, anu ngudar kana kasahan saum, anu bertolak belakang sareng sareng saum. Anu seueurna teh aya sabaraha ibu?
sabaraha? Saha? Tah. Asa awas ba. Sok tu bi awas bi. Ayah tu baca. Lain gitu atuh Bu. Nah, eta soal coba. Nya soal. Iki aya nu pitana betul, najan leutik sarta dihajakeun kurang. Lain gitu macana. Terai bulan. Janten pembatalan saum teh seueurna teh aya sabaraha? 10 eta mah mangga bari nyebatkeun salapan mangga. Bari nyebatkeun 8 mangga. Da naon bentenna teh dina nganomeran. Aya nu direngkepkeun 2 jadi 1 kitu. Aya nu dipisahkeun. Mana perkawis-perkawis anu ngabatalkeun kana saum? Nyaeta kahiji riddah. Perkawis nu ngabatalkeun kana saum teh kahiji nama riddah. Riddah teh naon? Murtad. Muhun. Murtad teh mutuskeun kana ka Islam. Islaman ah Islam teh rek semet ayeuna, rek semet dieu, rek semet isukan, rek semet pageto, naudzubillah summa naudzubillah eta murtad. Murtad teh kembali kana kekufuran. Murtad teh mutuskeun kana ka Islam, kana ka Islaman. Naha kupada melan atanapi kuniat, atanapi ku patekadan, atanapi ku cariosan. Mana murtad pada melan, saperta sujud ka patung, sujud ka pate, ka patekong, sujud ka barhal, ka barhala,
eta mutuskeun kana kaislaman. Upami terjadi dina tengah-tengah saum, maka eta ngabatalkeun kana saum. Saumna teh batal. Atanapi ku sabab niat. Ah burit ayeuna are kaluar tina Islam. Na'udzubillah. Summa na'udzubillah. Isukan mah are kaluar tina agama Islam. Pageto mah are pindah keyakinan. Na'udzubillah. Summa na'udzubillah. Harita keneh eta kaluar tina agama Islam. Upami dina waktos harita niat bahwa isuk jaganing pageto arek kaluar tina agama Islam. Harita keneh kakarak niat. Oke. Leres. Sabab kapanan dilan sulam taopek ning hanca urang wajib ngadanglamkeun, wajib ngalanggengkeun kana ka Islam, kaislaman, kana patekadan Islamiah, kana tekad Islami, Islamiah keyakinan. Maulah ulah unggutku kalinduan, ulah rerenteuhan, kudu dawam, kudu langgeng, kudu salalawas, salalawasna nya. Mohon ditekadkeun dina manah teh. Leres. Jadi upami niat isuk pageto rek ngalaksanakeun pamurtadan, rek mutuskeun kana kais laman, harita keneh kaluar tina agama Islam. Upami kitu dina tengah-tengah saum, maka eta ngabatalkeun kana saum. Atanapi murtad patekadan sapertos nekadkeun bahwa semua agama itu benar. Leres. Mohon. Eta kaluar tina Islam. Upami urang ngagaduhan tekad seperti itu dina tengah-tengah saum, maka eta batal naonana saumna, ngabatalkeun kana saum. Upami nekadkeun bahwa aya Tuhan, aya Sang Pencipta anu salianti Allah. Allah sebagai pangeran teh ngagaduhan rencang, ngagaduhan bojo, ngagaduhan putra, ngagaduhan pendamping, ngagaduhan pesaing. Aya istri Tuhan, aya anak Tuhan, aya bapak Tuhan, aya mitoha Tuhan, aya tetangga Tuhan. Leres. Eta upami urang gaduh tekad sapertos kitu dina tengah-tengah saum, maka eta ngabatalkeun kana naon? Kana saum. Atanapi murtad ucapan mah pangseueur-seueurna kalintang pisan seueurna. Seueur kacida terbatas bakatingku seueur-seueurna. Numata kade ucapan urang ulah nyinggung kana tekad, ulah nepikan ngudar kana tekad. Leres. Kudu diraksa, kudu dijaga. Humor mah humor jalan ngan humor anu terarah, humor anu henteu sembarangan, anu henteu keterlaluan, anu henteu ngudar kana patekadan, anu tengah hina kana syara, kana agama, kana perkara anu dimuliakeun, anu diagungkeun kusara. Leres. Sumuhun. Mana contoh nak murtad ucapan sapertos ngahina ka Allah, ngarendahkeun, ngalulucongkeun, nyepelekeun ka Allah, ka malaikatna Allah, ka rasulna Allah, kana Al-Qur'an, sareng kana syiar-syiar agama Allah. Ngahina, nyepelekeun, ngalulucongkeun, menodai nya, naon disebutna teh?
Ngalulucon ke. Nyarekan ke para sahabat, ngagogoreng ka sahab, ka sahabat Rasul. Ngahina ka sahabat Rasul, eta kalebet kana murtad. Murtad naon? Ucapan murtad carios, cariosan. Pokona mah setiap cariosan anu ngahinakeun, anu ngaluluconkeun, anu nyapirakeun, anu ngarendahkeun, anu ngaluluconkeun istihja. Leres. Ka Allah atanapi ka malaikatna Allah atanapi ka kana kitabna Allah atanapi ka rasulna Allah atanapi ka sahabatna para utusan kana syiar agamana Allah kana agamana Allah leres maka eta murtad mohon. Penistaan agama mantanu kitu. Penistaan tenu kitu. Ucapan-ucapan anu ngakibatkeun kana naon? Kana mur, kana murtad. Upami urang nyarios kitu dina tengah-tengah naon? Saum, maka eta batal naonana saumna. Sapertos nyebatkeun kafir ka jalma muslim, ka jalma Islam teh si etama tuh kafir tuh. Hei kafir. Gitu. Ka muslim teh. Bari dimaksud. Disejak nyebatkan kafir teh. Non muslim. Pan ari kafir teh maknana teh seueur. Kafir teh maknana teh seueur. Jadi. Maksadna nyebatkan kafir. Ngakibatkeun kana kufur teh ngakibatkeun kana murtad tujuan kafir teh non naon non muslim nya jadi non muslim teh kafir setiap kafir non muslim tapi teh setiap non muslim kafir naon margina margi mana kafir teh seueur anu petani oge nunutupan kacang kunaon buta berak, pupuk, tak kapir, kapir teh anu nutupan, anu nutupan bini, pamatea mah aya jalma anu keur nutupan kacang di mana? Kebon, aku berak di kamar, berak cikur teh kapir, kapir, ate do, ate eta teh kubur eta. Eta mah teu ngakibatkeun kana murtad da tujuanna kafir teh anu nutupan bin bini leres heeh anu nutupan panto teh maksudna nutupan teh ngaruang teu kos jauhkannya ayah nyarupaan apa seueur nyarupaan janten nyebatkeun kafir ka saha ka jalma naon ka jalma muslim eta murtad murtad cariosan upami kitu dina tengah-tengah saum maka eta ngabatalkeun kana saum ngabatalkeun kana saum naudzubillah summa naudzubillah kadua na head atanapi nifas bisa nomerkeun upami dipisahkeun mah meral namahan nomer teh leres teh kadua na head atanapi ni nipas upami dina tengah-tengah saum head khusus kanggo istri head mah pamegat meke upami dina tengah-tengah saum head eta batal saumna otomatis entongnya nyaah 5 menit deui kagok 5 menit deui kagok 2 menit deui ditahan we teu barang tuang teu barang leut
bari diniatan ngajajegeun naon? Saum da tinggal 5 menit deui, maka eta dosa, maka eta haram. Da kanggo anu hedmah kedahna teh dibatalkeun, da tos batal. Kedahna teh barang tuang haram ngeker, haram ngajauhan nebihan tina warnaning pembatalan saum bari diniatan naon sa saum ari teu diniatan mah teu naon-naon kaluar ning head urang teh batal ning saum teh tapi teu acan barang leut teu acan barang tu barang tuang eta mah atuh jadi masalah upami teu barang tuang teu barang leut nganggo elat nganggo alesan nyaah ngan sakedeung deui berarti diniatan naon saum tak eta mah haram hukumna nyepan paharaman kanggo jalmi anu head daya sabaraha kanggo jalmi nu ngagaduhan adas akbar teh aya 10 ti antawisna nyaeta haram naon saum jadi nu jadi pahala nu diganyar teh lain saumna tapi naonna teu saumna nyingkahan tina saum ngabatalkeun kana saum midamel kana pembatalan saum nu naon mah nu head mah kenging pahala teh ngan ulah abong kena eukeur head da batalna teh ngabatalkeun kana kenging pahala derwe hareupeun batur cacaleuhakan dekengeng kudu ngaharga kudu ngahargaan nya anu banget kudu ngahargaan teh anu barang dahar kanu saum teh ari nu saum kabita teh ningali nu barang dahar kabita teh ah ieu masuk aneh wae ari anu saum kabita teh ningali nu barang dahar kabita atuh ayeuna dibalikeun anu puasa kudu ngahargaan kanu teu puasa ya, ari jalma anu barang dahar ningali kanu betem wae kanu puasa kabita teh kabita eusi itu mah teu barang dahar eta ya. Nah, jadi lain dibalikeun ya mah nu puasa kudu ngahargaan kanu kanu teu puasa teu kaharti tama lamun kieu mah urang tong wakasu udon ka jalma anu teu puasa anu di warteg nya warteg anu balalocor di kota di mana di pasar lebet ka rumah naon mah makan kaya tama kaharti da mungkin wae eta teh nuju nyabaan tiasa wae eta jalma teh keur naon head tiasa wae pami pameget manuju mah leres tah lamun kitu maka harti ari nu disebut ngahargaan puasa nu puasa cara umum mah nya nu puasa kana teu puasa teu pati kaharta jadi memang kedah ngabatalkeun kana saum ngan ulah payuneun jalmi anu nuju saum yeuh boloke cerakan we botram di luar teh rame pedah sakeluarga kumaha head berjamaah pasukan merah leres PMI ieu mah yeuh leres mohon lajeng naon nipas upami nipas tengah-tengah naon saum maka otomatis batal saumna teh ulah abong kena ngan sakedeung deui kagok 5 menit lagi nya batalkeun wajib dibatalkeunana haram nahan ngeker bari diniatan naon sa saum nya upama teh mah urang mah sesek ye ngalahirkeun
ngaborosot datuman. Anu seureuy nu reureuy urang kalina nya. Heeh. Eta teh upami ngalahirkeun teh kawas anu miceun. Bahkan lancar kene ngalahirkeun batan miceun. Borosot, borosot. Kusorangan tara make paraji. Paraji mangke we ngabedong orok nya paneuri. Aya ni nu kitu nya. Mohon. Bari jag-jag awakna teh. Beres ngalahirkeun teh biasa we. Disusukeun deui awak teu pengaruh kuat we. Tos ngalahirkeun teh teu kaluar darah naon? Nipas, leres. Tah, dintenan kadua sabada ngalahirkeun teh aceuk urang teh ieu mah kudu puasa ye. Naon alesanana teu puasa? Awak jag-jag nyusuan oge sama sakali henteu naon pengaruh nipas candat candatan maka wajib ngalaksanakeun naon saum derwe saum tengah-tengah saum kaluar darah naon nipas sanajan baringan tibang aya ngan sancrit sancrit sancrot sancrot kitunya maka eta batal naonana saumna upami terjadi dongkak kena dina tengah-tengah naon saum lajeng katilu wiladah teh naon ngalahirkeun ngababarkeun upami urang nuju saum tengah-tengah saum ngababarkeun ngalahirkeun sanajan ngalahirkeunna teh sama sakali teu dibarengan ku darah teu aya darah sancrit-ncrit acan maka eta batal naonana saumna otomatis puasana teh batal nya sumuhu lajeng kaopatna junun gelo eta ngabatalkeun kana saum upami tengah-tengah saum gelo batal puasana eta sanajan bari gelona teh ngan sakeudeung sanajan gelona teh ngan sagerebeg eta batal saumna teh gelo eta ngabatalkeun kana saum sabab gelo nganapikeun kana ibadah panu gelo mah lain ahli kana naon ibadah leres syarat sahna saum teh bernaon akal nya lah henteu eta mah pingsan ningali nu bapana teh eta mah awani aduh. Dua boboko. Dua piring. Lajeng kalimana igma. Igma teh naon? Sakalor. Jeung sakar. Sakar teh weureuh. Tuh, dinaonkeun deui. Dihijikeun dua dihijikeun nya. Upami dipisahkeun mah nomerna meral. Mata keun ae dina soal nganemeran mah tong masihakeun nomer. Ieu mah. Tah nomer aing, ieu nomer aing. Aing dipasangan ku aing. Riweuh ieu mah. Nya. Ari weureuh mah tibatan weureuh eta weureuh. Ari sakalor mah penyakit epilepsi. Epilepsi. Ayan. Sakalor mah ayan.
Mohon. Besok kongkosot iya. Pamenteuna kana naon? Kana taneuh dikosot-kosot. Eta mah ayan. Nya. Panyakit dina naon? Dina patuangan. Sama dina patuangan. Ari weureuh mah mabok, weureuh mah giting. Nuhun. Giting. Ibu-ibu janari teh ujung opak gadung. Mun di wetan mah seueur opak gadung di dieu tara aya nya. Kota pan di urang nya. Ari ngolahna teh kurang pati eucreug. Di dahar mah ngeunah. Rada lieur-lieur oge. Raosnya opak gadung maneh. Raos. Noi barang subuh teh lala lilil. Jadi ngacapruk eta weureu gadung. Jadi ngacapruk eta batal tanaona saum saumna. Sanajan bari sakalor jeung weureuna teh ngahaja. Sanajan sakalor jeung weureuna teh ngahaja. Nya aya ayan anu ngahaja. Aya. Kumaha? Tos jelas. Lamun telat ngadahar obat teh jadi. Gitu nya. Jadi unggal telat oge. Okay. Setiap telat ngadahar obat jadi. Bapak ge lamun telat jadi. Jadi telat ngangkat eta mah. Jadi teh dihaja janari teh sagitu diomat-omat ku dokter kudu ngadahar obat unggal poe lamun sapoe we teu ngadahar obat cek dokter teh jadi bari geus sababaraha kali dikacoba jadi wae dihaja teh didahar obat teh atuh puguh jadi beurangna teh sapopoe naon weureuna sakalor. Sapopoe sakalor. Eta batal saungna nya. Ceuk batur teh ceuk tatangga. Eta kade gadung eta opak tong dinaon? Tong didahar salah ngolahkeunana. Digoreng janari teh. Cenah ngomong teh sompral. Heukeun aya hayang weureuh kali-kali cenah kitu. Der we dipake janari atuh pugu we sapopoe ngacaprak. Tabatal naona saum saumna. Sakalor ayan sareng naon weureuh ngabatalkeun kana saung upami sapinuhna siang upami sapapanjangna si siang ari tibang sakeudeung mah weureuhna tibang sakeudeung mah sakalorna eta teu matak ngabatalkeun kana kana saung leres pinalna. Ante janten upami batal sote upami ti subuh nepi ka magrib tu upami sapapanjangna si iya ari sakedap mah ayana weureuna eta teu matak ngabatalkeun kana saung. Kumaha lamun sare sapapanjangna naon? Sapanjangna saung. Banget eta beuki sareuna teh. Bere sahur teh reup. Hudang-hudang isa. Meme sare dahar, hudang sare dahar. Ah teu nanaon eta teh jadi masalah. Tinggal kodohan sholat we
bari ningalkeun salatna oge teu dos. Teu dosa. Da bobona ge sateu acan lebet waktu subuh. Eta mah urusanana beuki sare we eta mah nya. Beuki sare urusanana. Seperti nu pingsan deui tadi. Nya. Kagenepna dugina sesuatu dugina aen kanu disebat jaok lebet naon badan nya lebet salira urang melalui salah sawios bongbolongan anu tujuh naha liang baham atanapi dua liang naon pangambung atanapi dua liang cepil atanapi liang payun atanapi liang pengker eta ngabatalkeun kana saung leres upami tina liang baham mah dugi kana mahrajna ain sareng ha ain sareng ha da aya ikhtilaf dina perkawis ieu mah aya ikhtilaf dugi atanapi langkung karena mahrajna ain sareng ha wastol halki. Jadi ai wastol halki teh eta teh batas. Eta teh batas. Nya upami langkung ti dinya mah ittifaq batal naonana saum saumna. Jenten ngalangkungan tina mahrajna ain sareng ha karena mahrajna ain sareng ha ngalangkungan karena wastol hal halki eta ngabatalkeun kana naon kana saum ari tibang di kolomo hungkul mah nya asa ulah ngolomo ieu mikir mikir gitu. Halo, yo ya. Ya. Eta mah teu jadi masalah teu naon-naon. Upami liang pangambung mah langkung deui ka dieu ta. Beuneuh ta, langkung deui. Khoesum. Khoesum langkung kana naon hoe ngalangkungan kana khoesum jadi kada puhu pangambung teh nu sejajar sareng naon sareng soca eta bang dikieuman teu teu naonan makruh naon kikituan anteng agar di sumur ieu mah ha tinggal kitu wae ieu sweb nepi ka kana naon ngalangkungan lamun teu ngalangkungan Sueb teu mengalangkungan Sueb berarti kabatalkeun nya ya ingalkeun kasabaraha katujuh katujuhna jima jima eta ngabatalkeun kana naon kana saum mohon eta puasa penting mah batal mah ari teu puasa jadi batal mah sarua jeung nyerahkeun ka mitenon nyerahkeun ka tatangga nya deungeun-deungeun diserahkeun serahkeun naon panjigan geulai talak tilu cenah jima eta ngabatalkeun kana saum sanajan bari henteu kaluar cai mani ngajimana mah bade dinu payun atanapi dinu pengker rek halal atanapi haram sanajan bari kasato hewan kang opamegetna
anu ngaji mak pamajikan anak dina waktu siang cumpon syarat anu sapul 10 wajib kafaratul udma sajabana wajib kodo wajib tobat wajib takjir wajib kafaratul udma nyata namerdekakeun abid anu mukmin anu salamet dina celak anu ngaganggu kana padamelan upami temenak aya oge teu kabedag boboro meuli jelema nya meuli doma oge pan teu mampu leres tos we saum dua sasi teras-terasa wah bubujeng dua sasi pan sabulan oge galeong teu kuat ningali pamajikan nya bujur rata jiga nu ngageupayan. Itu mangka masihan katuangan ka 60 jalmi miskin fakir miskin henteu bae teu mampu anger we wajib tah salah sawios anu tilu eta upami tos mampu nu mana bae mangka wajib ngalaksanakeun hal eta salah sawios kaparatul uzma anu naon anu mampu tinu tilu eta teh. Lajeng kasabaraha kadalapan istimta. Istimta teh ngahaja ngaluarkeun caiman caimani ku jalan di kumaha we ngaluarkeun caimani nama ngan kedah aya mubasyarah. Mubasyarah mubasyarah teh paantel kulit sareng syahwat nya mohon ngahaja ngaluarkeun cai mani ku jalan mubasyarah bari disarengan ku syahwat kitu eta ngabatalkeun kana saum kumaha upami teu mubasyarah wah boboro mubasyarah jauh-jauh acan teu boga-boga acan memajikanna oge kursare sare burang teh pek teh jibrug nya ngompol eta sama sakali teu matak ngabatalkeun kana saung atanapi ngintip tetangga nya aya nama da teu aya teh anu kitu baheula pan ku bilik ku seseg nya eta ku karung beh dieu karungna kabawa terbang ku angin ngapung wae itu sama kapungkur aya nama henteu aya nama ngintipna teh tina janela naon janela HP nya mohon tina janela HP eta teu matak ngabatalkeun kana saum dasanes ku jalan mubasyarah atanapi ngajepat teh burang teh padahal ngawang-wang ieu teh pinung tah rana wungkul nya dina sirahna kaluar eta teu matak ngabatalkeun kana saum atanapi nangkep ka pamajikan teh ngan buni pamajikanna make baju jadi kehalangan teu mubasyarah berarti eta teu matak ngabatalkeun kana puasa atanapi dicabak ku pamajikan panasaran yang nyabak beurang-beurang teu aya sahwat sama sakali ngan teu ingku naon eta ujug-ujug kaluar ku diubaran teh nya eta teu matak ngabatalkeun kana saum da teu dibarengan ku sahwat. Jadi nu matak ngabatalkeun kana saum teh ngahaja ngaluarkeun cai mani, ngaluarkeun cai mani ku jalan mubasyarah bari nganggo birahi, nganggo sahwat. Ta eta perkawis-perkawis anu ngabatalkeun kana saum. Kumaha ari ngabohong? Ngomongkeun batur keur tengah-tengah saum teh. Nyarekan batur tetangga teh dua teh dosa keliwat dicarekan siok kehead meliwat we hantem
Sugan siapa? Bari tupat tempo, cina. Bari ulak ilik, padogen. Kalau kan batur tengah poe, teger tengah-tengah saum. Uma eta batal teh saumna. Jadi saksi bohong tengah-tengah saum teh. Noong tupat tempo, tekau pae nu liwat ti kamu. Bijil mata teh. Pas papana. Nah, nanti ditanya, ah itu sah, itu jelas. Oh, nanya, sama bungkul. Ya, bari tegas dia kan batur teh kudu, ditelak-telak. Keur puasa teh, mungkin hejo, melototnya. Kuma eta ngabatalkeun teu kana saum. Dina hadis diuningakeun, Homsun yuptir naso ima. Aya lima hal anu matak ngabatalkeun kana puasa. Al kadibu kahiji ngabohong. Wal gibatu kadua ngomongkeun batur. Wan namimatu katilu ngadu. Wal yaminul kadibatu kaopat sumpah palsu sumpah anu bohong. Wan nadratu bisyahwatin kalima ningali bari nganggo birahi. Taeta kumaha? Taeta maksadna yuktirna teh ngabatalkeun as-shaima kana naon? Saum. Karena pahalana eta mah kana ganjaranana sanes kana hukumna. Adapun hukum saum mah tetep teu matak jadi batal ku ngalaksanakeun salah sawios anu lima hal eta namun pahalana teu aya. Ganjaranana teh lapar we jeung naon? Dagaka naon-naon. Nah kalapar-lapar, ngan saukur kalapar-lapar, ngan saukur haus-haus kadahaga-dahaga pahala mah teu aya, ngan saukur nyumponan kawajiban wong unggul kitu. Rupina mung sakitu nu tiasa diuningakeun ku Sim Abdi, kirang langkungna Sim Abdi nedak dihampunkeun saseep-seepna. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina ulama ilawan.
Allahumma